Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang kakak, alhamdulillah kita ketemu lagi di OKB, obrolan OKB. Dan alhamdulillah sekarang kakak ada di Warung Daud, satu tempat yang cukup representatif untuk ngobrol-ngobrol. Dan alhamdulillah sekarang tamu kakak ada teman kakak, teman lama, Ustadz Amang Sadiqudin, tapi terkenalnya Ustadz Amsa di rumah. Assalamualaikum, Dad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat tadi. Alhamdulillah sehat walafiat. Kan ayeuna urang masih kena pandemi di tempat podcast. Ya. Podcast sendiri lah. Kita ngobrol-ngobrol karena ini sekarang ayeuna bulan Dzulqa'dah ya tadi ya. Orang ngobrol-ngobrol soal haji kita. Benar. Tapi seperti biasa tadi orang di OKB mah bukan gara-gara pandemi sih. Aya nu namina rapid test. Tes cepat dijawab secara singkat, spontan tanpa ada penjelasan apapun. Iya, mangga. Nanti lu sih bisa ngerti. Siap Siap kan? Siap, mangga. Tegang isi pada bismillah lah. Siap kan? Siap. Nomor 1, Mekah atau Madinah? Mekah. Nomor 2, lempar jumroh atau mabit di Mina? Lempar jumrah. Yang ketiga, naik haji tapi nunggu 15 tahun atau umroh tapi berangkat tiap tahun. Umrah tiap tahun. Umroh tiap tahun ya. Umrah tiap tahun. Nah, kita mulai di pertanyaan yang nomor 3 Ya. nah, dan kan anu dina rukun Islam haji terus umroh. Leres. Kesempatan haji sareng umrah sami wae. Ditangtukeunana sanes perkawis finansial atau nabi artos atau nabi oge sanes ku aya hiji koneksi atau nabi oge kenalan kana. Tapi jelas ditangtukeunana ageng nama punasib. Lamun Haji sareng umrah sami dua lamun haji sama umroh. Oh. Tapi lamun haji mah bisa ditampilkan ku kebijakan pemerintah. Dana hajina secara mau jalan netat dana haji ya wallahu alam lah. Wallahu alam dugi kadinya peribados kirang uninga ngan upami kira mendengar tapi tidak mau berkomentari. Ya upami ninggal dina aya media massa atau napi kabar ya seueur nyebutkeun di angge ieu angge itu aya oge klarifikasina kieu ya hartosna eta mah dituntut kesadaran pribadi-pribadina lah, baik sebagai aparat atau sebagai jamaah gitu. Pada intinya mah mengalah diserengkeun ka Allah Subhanahu wa taala lah gitu nya. Da eta mah masih rahasia Allah gitu nya. Masih rahasia Allah. Nu penting mah memang haji umroh ditangtukeun ku nasib di Gusti Ageungna. Mata geuning kapungkur mah disebutkeun Haji Mansur. Gitu. Haji Mansur teh cenah haji halamannya digusur. Gitu. Jual tanah. Nggak jual tanah. Gura Haji Abidin akibat ikatan dinas pegawai negeri meren pegawai negeri bupati dan sebagainya. Dah apa lah itu. Ari Ustad haji naon? Abdi mah haji mutlak we. Mutlak hayang diri gitu. Mutlak hayang diri gitu. Jantan usahana usaha ka pangeran, teu usaha kana naon tipe porose kana akal-akalan teu. Memang ngakal abdi ngan ngakal ka pangeran. Gitu, jelas ngadua. Nah itu nasib. Jadi haji umroh itu aya nasib, aya nisab. Aya nu nasib tapi teu nisab. Aya nu nisab tapi nu nasib. Gitu. Nah, salah sahijina meureun upami ditinggal situasi atau nabi oge pengalaman. Nisab teh baraya sudah mampu ya dari sisi finansial. Upami ditinggal mainan pengalaman abdi itu untuk ditamboskeun ku materi. Nah, betul ditamboskeun ku materi. Nah, itu mah mutlak nasib di Allah. Asbabna wa adin tin nasibil hajj. Nabi Ibrahim di Jabal Abi Qubais, Jabal Abi Qubais ngagupai ngagentra. Sadayana teh digentraan. Nah, kita dalam menyandarkan karena nasib, kadang-kadang dia bisi baraya kakak menonton video ini salah paham. Baraya nasib mah ya udah itu kan dia. Nah, Cuma apa penjelasannya? jadi salah oge. Upami samata-mata memang agak tunda nasib tanpa ikhtiar. Tetap nasib itu ayana di ikhtiaran, di tarekahan. Cara-cara anu memang aina layak sareng koridor hukum Allah, insya Allah dinekanan Jadi doa tanpa usaha bohong.
usaha tanpa doa sombong beres. Tapi dia tetap didongengkeun perjalanan Ustadz sehingga dugi ka titik ayeuna sampai menjadi seorang pembimbing gitu. Kumaha ya? Mudah-mudahan ini dapat inspirasi buat ustadz-ustadz yang lain. Sama sanes perkawis anu sesah ya, maka itu teh sadayana gaduh kemungkinan, gaduh kesempatan aja. Dan terutama upami orang hoyong ngamanfaatkeun diri jadi wawakil atanapi oge ayeuna ngamanfaatkeun ilmu untuk ditibanda kurang supados langkung biasa ayeuna manfaat kangge jamaah nu sanes. Nah, di antawisna upami orang gaduh kahoyong kana hal kitu, nu kahiji ngawitarana niatna sing sae, nu kadua lengkepan ku ilmunya. Sabab naon wae ge percuma jeung bohong lamun teu make ilmu. Maka disebutkeun ilmu mah langkung utami tibatan naon-naon kitu. Ibadah, salat, teu jeung ilmuna pan mardudatun latubal. Gitu. Puasa teu jeung ilmuna marudatun latubal. Ditolaknya diterima. Gitu. Marudatun latubal. Haji umroh kedah aya ilmu. Sagala rukina itu kedah di ilmu. Nah, saat itu seorang yang geduh referensi ilmu lengkepan ku silaturahim. Gitu. Soalnya dia Kabupaten Garut, KBH ieu, KBH itu, travel ieu. Cobaan silaturahim kanu gaduh KBH, kanu gaduh travel, tataros gitu. Pan dipiwarang walau ge mun anjeun teu apal mah anjeun teu ngarti, anjeun teu nyaho, sok nanyakeun kanu nyaho. Akhirnya orang jadi mafhum. Gitu. Nah, itu sanes teu aya usaha. Karena diajar tataros. Karena diajar tataros. Nu ngawitan kadang-kadang orang komo lamun ngarasa diri mun geus ngarasa diri apal atau napi ngerasa diri orang jago gitu. Akhirnya gengsi tataros teh kakak. Tad kesempatan untuk jadi pembimbing nah hanya untuk gaduh sanes ijazah merenya label ustad atau siapapun sebetulnya boleh biasa. Tidak harus ustad kange saha wae. Nah, jadi kedah alit mana sadayana seorang abdi gaduh kasempatan anu sami sareng pembimbing nu senior kata nabi anu nemeh gitu sadayana gaduh kasempatan anu sami gitu. Jadi teman-teman atau dari kakak lamun merasa mampu sareng wantun sebetulnya di samping niat diajar kemana tataros gitu udah sebenarnya. Kan tadi Ustadz nyinggung soal pilih-pilih naon-naon lah tentang yang dipilih terakhir. Anu paling utami dina orang pada ayeuna miladi ngarealisasikeun pamaksa dan ibadah dina perjalanan haji sareng umrah. Baik ka KBIH atanapi oge ka travel nu paling utami kedah ditinggal heula SK atanapi izin. Dan itu tidak perlu sungkan gitu ya naros kedah. Dan memang kedah sakedah supaya orang dekat tiku. Sebab jelas hari izin mah bade biasa angkat kumaha. Sanos memang hari akal-akal mah biasa wae. Saja daya izin ge. Bade umroh biasa wae. Itu sana memang aturan di pemerintah nu janten KBIH atau nabiul travel itu mutlak izin beratus aing KBIH suami ya betul. Hari KBIH mah hanya setahun sekali memberangkatkan ibadah. Khusus haji. Lamun travel mah khusus umroh. Tapi lamun travel memberangkatkan haji biasa mau hajiran sebab haji furoda, tidak haji reguler. Karena haji reguler khusus kan KBIH. Itu melalui negara sebenarnya. Kita ya haji furoda itu haji program pemerintah mau dilemparkan ke travel. Jadi furoda itu bisa furoda gitu. Karena bisa itu yang bisa furoda, ayat bisa mujamalah, ayat bisa ziarah gitu. Nah, haji furoda itu anu aya waiting list dengan kosan heula. Upami ayeuna daftar sasih ayeuna tahun payun pasti berangkat. Nah, ONH pemerintah reguler gitu ayeuna aya waiting list sampun ka 10 mah ONH langsung berangkat kan. Nah, ayeuna mah teu 5 tahun gara-gara dana hajina diapa itu.
Iya, Ustaz dicolok-colok tidak memberikan komennya. Jadi kesempatan sana. Gara-gara infrastruktur sana. Jadi ya abdi biasa memparin penjelasan karena perkawis eta. Dari tanah haji mah ya kita lah kita walau kita mah ini megang masing-masing. Rumah satu main terpulah itu sih ngangkat. Ada apa dia lah kokobean deh gitu nuduk gitu. Jadi pernah ya. Gitu. Sudah jadi sadayana gitu. Perkawis lebih bigman itu sadayana ge gaduh kemungkinan gaduh kesempatan muslimi sareng pribado sareng pembimbing sanes sareng ayeuna tour guide atau tour leader sanes sami ngan itu deuwih keneh karena diri masing-masing aya kahoyong aya niat gitu niat jeung kahoyongna kedah direalisasikeun ku hal nu tadi jantan tiasa we sih baraya siapapun Anda yang nonton ini kalau memang punya niat sareng keinginan untuk jadi pembimbing haji. Tadi ini fatwa ti Ustadz Amsa oke, hayu boleh tiasa dan kesempatan itu aya. Terus nu kadua untuk pilih-pilih KBIH atau travel juga nu paling utama SK. Terus ditinggal riwayat perjalananana. Oh gitu, SK atau saya tapi kan ukur sakali mah. Nah, itu ge mesti hati-hati. Atau hati-hati sanes satu travel bodong. Tapi kapasitas kemampuan ngebimbingnya itu akan nabi padi mau rumahnya, malahnya di rumahnya duit kemana? Nah, jadi track recordnya seperti kumaha gitu bahasa keren jadi riwayat perjalanan yang teh dina tahun itu sebenarnya kali ngangkatkeun. Hari namanya sakali, namanya 2 kali mah urang ge masih tetap kedah agi perhetangan. Hartosna pengalamanna teh can cengkap. Tadi terus dibahasnya perkawis apa yang harus diperhatikan untuk calon jamaah kembali umroh atau nanti haji. Tadi juga satu ngejelaskan kenapa lebih pilih umroh tapi tiap tahun daripada haji nunggunya 15 tahun di Indonesia unggul gitu. Di Indonesia unggul terus ayat anu teh acan tadi tentang pemimpin yang berlisensi itu kumaha tahapannya. Ya, seperti tadi kami orang gaduh pamaksana yang gaduh jantan pembimbing anu gaduh ya tanah pilih aku gaduh serat tanah gitu yang kendaraan Aya simna surat izin pembimbing oh biaya jatang besar biaya simwae mayar gitu malah bisa lebih tina harga dasar ya cenah ya lagi cenah cek ngandar hal gitu tapi keluar ya area gitu area lima karena hal seperti gitu tetap adimah terlepas ngagantungkan tidak jauh kodar gitu jadi jauh ketentuan Allah lah gitu karena pun akhirnya jantan bimbing maya pantas maya karena memang itu proses gitu memang proses walau alam lah kesempatan anda ayeuna ditampi sareng negara itu mah gumantung karena kemampuan diri gitu dan sanes hal anu teu mungkin sadayana ge mungkin ngan omat saurang bisa baca ayeuna maksud jadinya urang kadang ngalawan kepandelan referensi akan ambil sisi keilmuan gitu saat itu mau datang perang gitu perangnya kan harus lagi hari dina umroh terutama gitu baik dina haji ke sami di zaman ke aya request antara akhirnya pertanyaan di pihak travel atau di pihak kumaha kang haji pembimbingnya teh raosan teu dari contrek aya pertarosan aya feedback ya kayak feedback gitu maka disebutkan hodimul umat itu saya melayani umat karena umatnya bakal jadi market kurang kepanjangan jadi orang mah teu kenal gugorokan anu pateletepa ku haji amang pantesan atunya ya haji amang nggak pernah aya dina media sosial dibuka umroh tapi jalan terus gitu ternyata ya non dari mulut ke mulut gitu. Ya itulah itu abdi ge bakal kahde Allah mah gitu jadi terkena orang gerokan wae benten sareng ayeuna urang buka jalan
gitu. Akibatnya aya feedback antara aya oke berkelanjutan gitu di zaman atau bencana dia ngabarkeun ngaberitakeun ngabejakeun ngawartoskeun kawan keluarga karena rencana atau tangina mau negara majeng haji aman tapi bimbing aja aduh bapak diri itu diantar-antar rek likor mau ke diantarkeun rek anu subhanallah geus moal gagal padahal teu dilarang Jadi gini ya Baraya, dia ternyata daging ya. Bukan kita ngobrol ukur soal haji, tapi ya unsur bisnis. Nah ya, secara tidak langsung ya pelayanan yang terima itu bakal repeat order gitu. Kan kita sudah hampir setengah jam, tapi iya ya pertanyaan yang masih ada nih. Mudah-mudahan tadi jadi inspirasi buat Baraya kakak semuanya. Kan pengalaman yang paling menarik salami Ustaz mengajak jamaah tadi itu kadang-kadang kakak suka gini dongeng wah selama di rumah langsung di Indonesia dia langsung dibalas wah senang kok ada ya memang ayat atau ada bimah salami ngangkatkeun jarak jamaah gedenya puluhan kali lah udah acan ngatos benak kajantanan gitu bahwa lamun urang di Garut misalkan tukang teteluh itu bakal ditenggelam tukang anu hayang itu bakal digaprotan moal aya nu di dieu mah aya sok cuaca jauh cerita makanya urang arab jauh nyeritaan tanpa sama berpengaruh itu sanes alam pembalasan tapi upami urang sombong gitu kawasan Allah diingatkan doang di tembok contoh ya baiknya contoh true story. true story contoh kealamanku sama baraha jamaah ini waktu jamaah di tawaf teh batal betul purili ku abdi piwarang liren heula jamaah sadayana telah ditaruh jamaah nu batal teh haji mangga urang jajab ku abdi ka jamaah gitu bilih Pak Haji tacan uninga keur memang kakara deh angkatna jual ngawal sok cenah Kang Haji mah teraskeun cenah hawa tos jamaah keun cenah oh bari nepak dada teh apal atuh nasi ieu mah atuh loba cenah mah bilih ca abdi teh karena tangawal abdi nu janten pembimbing teu sok cenah karunya jamaah teras we gitu laras teh Kang Haji laras sok cenah atuh cenah Kang Haji muga ditu cariosna abdi mah terah neraskeun tawaf anjeunna nguliwat doang gitu keluar tina jajaran tawaf teh teras we tawaf sae bere dugeun ka tahalul bere dugeun ka ka hotel di antosan ku abdi dugi magrib teu aya isya teu aya teras ayeuna subuh teu aya enjing teu aya keneh sanes geumpeur atuh abdi ge geumpeur salaku aya nu nyanakna tataros we teu aya nu uningan akhirna karena memang di itu aya handling aya oge muasasa perwakilan abdi gitu nya pangmilareankeun singkat carita takdir Allah kapenat ditaros teh kata ari Pak Haji di mana doang itu aya alah Pak Haji eta di belah ditueun ka Allah abdi mah bebeus sekan ngadu tacep nah eta nu teu kahartos hartos teh itu teh hal itu mungkin geruang mah lamun ninggal ayeuna situasi di Arab Saudi pergi sadayana ge pasir taneuh gunung boleh beda bahkan aya leutah aya kebon jagung murah gerak asa di baju rezeki ngabeleut gitu tapi itulah Allah innallaha ala kulli syai'in qadir kata wazan Allah wana jadi Allah letak bisa aya Gajan mungkin melang jagung bisa jadi ditunjukkan nah sabab eta asbabna jamaah tunduk karena aturan Gusti di tempat barokah nu kudu leungit kasombongan ropas usuk di tidak malah tempat dada masa gitu makanya abi yang tadi ditaruh di rapid test pertarosan Mekah Madinah abi milih Mekah kalau sebabna milih Mekah sabab Mekah mah pusat gitu. Jadi inna awali linnasi budi ala ladhi bakat mubarakah kotak di alam dunia lupang awal-awal di dalam kota Mekah gitu. Maka bukan terus ke Prancis bukan terus ke Malaysia bukan terus ke Singapura bukan terus ke mana-mana keliling dunia gitu. Dan acara kamu kamar saudara abdi dan acara prestasi mudah-mudahan jadi mudah-mudahan jadi motivasi mudah-mudahan beraya
kakak boy ya. Mudah-mudahan Allah ditakdirkan diijabah hoyongnya saya ngalah dirasikin jasa ziarah kamu kasar kamar ini kalau termasuk kakak boy gitu mau aplikasi Adi itu kemaksiatan ayo konstitusi gitu ya. ayo Ya, yakin aja copet jadi tuh bewigara buat Indonesia enggak ada tempat ekor tempat mana ya jamaah Haji teh haji. kalau alam ada apa ya karena kan upami di Arab mah ngabentenkeun mana haji mana tukang domba teh sami hartosna sadayana ngangge gamis Oh, itu kesederajatan. ngangge gamis benten kan lamun di Garut mah ngoe-ngoe cak ustad mau disopan kiai gitu tapi aya mah di Indonesia ge abdi suka ada bingung ngabentenkeun ustad jeung paranormal mesti bingung Itu gue bingung mana ustad mana paranormal bingung sarua di sana Tapi kan koreksi kakak lah menurut Dari cerita Ustadz Nome di itu hese ngabenten geuna gitu ya dari Iya. sisi tampilan fisik. Dari sisi tampilan. Artinya mungkin baraya kakak kita harus belajar bahwa kita nggak boleh menilai orang tuh hanya dari Oh casing. iya, jelas. ya. Jelas. Anu di kopea, anu di sorban belum tentu lebih soleh Teu ketimbang aya jaminan. tidak aya Teu aya jaminan. Jadi ulah gampang menghakimi seseorang. Teu aya jaminan. Teu aya jaminan. Jadi kantun tinggal we jami mah ucap tekad jeung lampah. Sabab eta tilu ngagambarkeun hate. Najan saur nu sanes mah dalamnya lautan masih bisa diselami, dalamnya hati mah tidak bisa. Cek abdi mah justru paling enteng. Gitu. Neuleuman hati mah paling enteng. Tinggal we ucapan jeung tekad jeung lampahna. Sabab ucap tekad lampahna ngagambarkeun ka hayang hate. Eusi hate mah. Gitu saudara. Ibarat teko anu eusina cikopi dikucurkeun bakal kopi. Bakal kopi, mau jadi susu. Gitu. Tapi mungkin harus kita ulah gampang menghakimi saja. Oh, gitu. tangtos. Itu hanya untuk diri kita sendiri. Tangtos. Kita harus akhiri. Baik. Aya terakhir samenit ya apa yang mau disampaikan tadi di channel kakak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge Baraya di Kabupaten Garut terutami khususnya anu Salam dunya. ngiring atanapi oge naon nge-like sareng nge-subscribe channel Kakak Boy ya. Pribados ngan saukur tiasa maparin ilmu atanapi oge maparin pandangan atanapi oge maparin dorongan. Pami ayeuna jamaah sadayana terutama di channel Kakak Boy ieu gaduh pamaksadan kangge angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah nu kahiji tetepkeun tekadkeun niat nu hade nyaeta sidqul qasdi kudu alus pamaksudanana samata-mata ka ditu teh ibadah pan wa atimul hajj wal umratu lillah Ulah niatnya jadi TKI. wa atimul hajj wal umrata lillah gitu. Jadi haji jeung umrah teh samata-mata karena Allah. Ulah karena hayang jadi TKI kewe rek balik ayeuna sapoe deui rek kabur di travel. Ulah eta berarti sidqul qasdina betut. Atanapi oge hayang engke mun Gusti Arab teh urang mah lamun ayeuna eueuh nu ngageroan haji rek bageud we. Tah teu meunang. Rek disebut haji nu penting urang nekadankeunana niat sing hade gitu. Terus lengkepan ku ilmu barengan ku ngadua tanamkeun sobar jeung tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nu pihal nu dipikahoyong cita-cita pasti bakal saengalna ti nekanan. Amin. Gitu. Insyaallah teu kedah gempeur mun urang teu gaduh artos ayeuna teu gaduh baraya anu tiasa ngangkatkeun gaduh Allah Subhanahu wa taala. Pamit teh gaduh artos pilarian artos ngadoa ka Allah. Ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, Itulah ti pribados. Kakak atur nuhun tat. Sami-sami kakak sami-sami. Mudah-mudahan akhir manfaatna. Amin. Kanggo baraya kakak nu nonton video ieu oge kanggo urang. Amin. Mudah-mudahan ke waktu bade dongkap sabadana Allah misalkan pandemi ieu ti Kabupaten Garut pada khususna umumna ti alam dunya insyaallah urang live sasarengan pribados di kantor pribados di tempat manasik pribados Ti live ti Arab tadi itu. Di Arab insyaallah sabana pribados dogi di Arab atanapi di Mekah di Madinah urang live di Mekah di Madinah.
Lamun covid tos teh aya engke secara tidak langsung dia kakak diulem kanggo Iya. ka kantor Siap. sama ustaz ka Siap, ditu. mangga. Urang Jamaah ngobrol. sadayana bilih bade tataros bade ayeuna unga uninga naon rupihal kegiatan engke di kantor atau napi di tempat manasik pribados biasa dong ngapoe ka Mustika Resto lantai 2 di seberang pom Cirum Sanding. Oke, di deskripsi bolehnya dicantumkan Mangga, kakaknya. mangga. Oke, Baraya, sampai di sini dulu obrolan kita, obrolan Kakaboy dengan Ustadz Amang Syarifuddin atau yang lebih terkenal dengan Ustadz Amsa. Dan seperti biasa, untuk closing, it is good to be important, but more important to be a good person. Memang baik jadi orang penting, tetapi lebih penting jadi orang baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun. Sami-sami.